Naon, aya naon? Tertajam setajam selet. Dira. Naon? Segala berita terupdate. Kucing pase ya. Mana sih budak teh menilila? Dira. Menilila muka pantotek. Masih segala tertajam. Yo si hayangnya hote. Lain masih bersyukur di bejaan ku aing. Heuna sih, awas ya mun teu terupdate. Yeh bener iya mah. Tertajam silet, tertajam pisau. Pokoknya mah terupdate lah. Itu tadi heula gereh. Terupdate. Yo tadi orang ada yang nges ya dir. Mana si Dini menang emok. Si Dini beli baju anyar, meni kuat gelis teh banget. Banget nage meni bodas teh pisan. Tadi orang teh kan kapanggih si Rama ya nya. Cek si Rama si Dini teh gelis cenah. Kemana ditikung si Adir? Oh, tadi deh aya amprok di jalan mamawa gembolan sigana tas ka pasar eta. Cuma ladang emok ke meni balaga. Meni dibelikeun baju kabeh keudeunya bugut teh hideung deui da. Bener kan berita aing terupdate. Oh, terus ya ngadenge naon deui deh. Aing panas da. Ngadenge ngomongkeun aing teu. Emang siapa panas kunaon ini deh? Kejauhan aku baik sama sia. Duh sia bogohnya. Yeh henteu panas we hareudang. Yo saran aing ayeuna sia meuli pemutih we heula nu gocengan ka warung. Goceng we heula, eta mah seminggu ge bodas. Tah, ari modalna goceng mah aing boga deh. Ngan. Tapi cocok teu kana beungeut aing. Ke aing nambah goreng, sia kudu tanggung jawabnya. Nya itu teh tanggung jawab aing ge tanggung. Nya eta mah kumaha bebeungetan sia. Bodasnya syukur, hideung syukurin. Het sia, terus ieu aing kumaha yeuh hayang gelis ngadadak. Nya enggeus ayeuna kieu we, saya cokot bedak jeung lipen emas sia. Ke ku aing didangdanana. Mumpung si Ramaya dihareup keneh. Oh, heuh nya. Ke aing tas dangdan, aing kahareup supaya cek ceramah teh aing gelis. Aya. Dangdan gelis. Oke. Tangges gelis. Ayo, harap Bang kasih Rama. Bener ya aing gelis. Buset, saya teh percaya ka aing. Terusnya aing geus gelis. Ayo.
Pantes Can, aing teu bake baju anyar. Ih, geus pantes ya. Geulisan ge sia jeung si Dini mah. Ayo. Dira, ka dieu. Tuh kan, Dira. Cek orang kemana mah geus. Gini di garansi rata. Dir, orang mah resepan maneh teu dangdan. Ku menangis